Tok. Nah, siapa kanan so, we? Ke mana ya? Jauh kene, kanan, lurus sok. Ejanya. Ah, sok, yuk. That's the funniest thing I've ever seen in my life. Naon ah, ngulang wae. Lain orang teh habis pikir pemajikan awewe zaman ayeuna tempo eueuh duit mah ditah ngampotkeun ge kuat harese. Tempo urang loba duit teu dititah ge empot teh kuat runtuyan. Keun we atuh. Emangnya empot segalanya dalam hidup ini? Nyante kitu. Pan dunia ini tanpa empot itu terasa nyemplong. Hei, ayo. Ayo. Junawan, Pak. Yun. Pak. Hah? Junawan. Kan abis itu Junawan warkin sayur, itu sayuran. Dibeli kabeh lah, Pak Abdi. Jeung mobil-mobil nak. Nah, hebatnya maksudnya. Nya dibeli ku abdi kabeh jeung mobil-mobil nak. Bapak kudu mikir lamun ieu kabeh ku abdi dijual ku jeung mobil-mobil nak ya abdi isuk dagang naon. Jaba abdi naik naon mah nya abdi rek leupang ku kurilinga. Nya meuli deui we atuh sok mobilna sabaraha sayuran ieu sabaraha diborong kabeh ku abdi. Bisa bapak abdi teh jauh ka pasar teh. Ka pasar induk teh jauh abdi teh. Ayeuna abdi lamun ieu diborong kabeh abdi erek ngajual naon isukan. Bapak teh kan jualan sayur. Supaya dibareli. Ya itu supaya lain beulian kabeh. Heuh tak kurang dibeli. Emang enggak bade meser mah. Nya jeung mobilna jeung sayurna kabeh. Paeta lamun ayeuna bapa mikir atuh lamun ieu dibeuli kabeh isukan abi rek dagang naon? Kieu we na mah, ieu mobil sayuran jeung bapana dibeli. Kumaha tah? Sok budak pamajikan kabeh ringkit ku bapa ka disok. Nya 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 nya. Kitu bang sayuran teh. Nya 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 nya. Itu. En. Dengan halangan jalan Urang angkutan jiga tukang bantuan. Ayo. Terpaksa, Pak, ya. Tapi Bapak ini harus dicor. Kompak, ya, Pak.
mana bukan hati. Kuping di sini. Weh, tukang sayur. Sayur nyekeun. Pak. Hei. Meser sayur naon, Jang? Nok. Nok, aya nok mah. Seberapa sekilo? Sekilo nok ayeuna 28.000. 28 nya? Oh. Aya asin. Asin aya asin. 18.000 sekilo. 18 jadi sora. Nah, Jang atuh 46.000 pan ieu mah. Ieu meser naon ieu? Nya nok jeung asin. Ari ujang moal mangi atuh. Nok 28. Nya 46.000 ieu ngan 5.000 ari ujang. Nya meser 5.000an weh. 5.000an? Nya 5.000an kumplit nya. Aya nok aya asin. Hoyong paket kumplit Jang teh. Nya paket kumplit. Dipasian paket kumplit 5.000an. Nya 5.000 ya. Tah, ieu paket. Nya 5.000an mah ieu Jang. Yang geus atuh. 5.000an mah. Nok asin kumplit ya teh. Aya asin. Aya asin jeung aya nok. Oh, nya. Taroskeun geura. Ieu teh naon leres kitu teh nok asin. Pasti kabeh oge salah lembur oge mengiyakan. That's the funniest thing I've ever seen in my life. SNI itu standar nong-nong Indonesia. Tepuk tangan dulu dong. Ya. Nggak ada tembok nih, kasuk di belakang. Kayak lagi parium ya, Jun. Ah, ayah anjing, woy. Bukan anjing, itu singa. Singa, Pak. Kurang ngobrol jeung saha? Hah? Kurang ngobrol jeung saha? Sama saya. Jeung singa, kurang mah. Ngobrol lagi. Singa mah nggak bisa ngomong. Ini mah namanya singa Depok. Kapan orang nanya? Ayah anjing, woy. Itu ke singa, kurang mah. Iya, kasihan singa. Masa singa dikira anjing? Oh. Ini singa, namanya singa Depok. Dari mana naon eta mau MRQ? Manten dia itu sebagai naon, atuh. Hah? Kurang jadi juragan? Juragan. Saya siapa, atuh? Mana mah jadi tangkal nangka? Buset, jauh-jauh jadi tangkal nangka. Hah? Mana pembantu dia? Oh, pembantu? Iya. Yang juragan siapa? Saya tuh. Ah, masa juragan buci truk begini? Juragan tuh ramping, jalan aja enakan. Coba kamu jalan tadi. Masa jalan kayak bini ngadedon kayak? Saya mah jalan aja sama model orang mah. Coba. Model apa? Perut Pak, tolong Pak. Hah? Kalau bisa diamanin perut Pak. Ente namanya lambang kesuburan. Lambang kemakmuran. Berarti subur urang mah. Oh, jadi yang perutnya buncit subur. Emangnya di mana saya dekat tempo itu? Iya, ini. Oh, eta. Aduh. Jadi saya di sini pembantu. Pembantu geus ngobrol heula di dieu. Hah? Ya tuh mah acara naga, acara ngobras. Ngobras, ngobrol bareng. Kalau gitu berarti saya jangan pakai jas atuh.